Kampung Pulo. Sareng Bapak Kuncen. Balik tuh harus Pak dupi sejarah Cangkuang gitu kan? Rumah sejarah. Hari sejarah mah kadang kalau gua ke museum langsung. Aya bagian dari sejarah. Aya Pak Umar asli orang dia oge gitu kan. Ya di museum. Tapi ya keuningnya mas tentang Ya, Candi Cangkuang gitu. Hari Candi Cangkuang mah aya di Cangkuang teh di abad ke-8 Masehi. Oh, di abad ke-8 Masehi ya pembelajaran penting. Jadi lamun Islam mah abad 17 Masehi. Oh, jadi masuk Islam awal abad. Ya. Jadi Hindu heula nya. Sebelum itu Hindu heula berarti. Hindu heula. Di Hindu mah ayeuna di abad ke-8, Islam masuk abad 17 gitu. Masehi. Terus iya Pak, masukna Islam kieu ku saha penginten kita? Kanjeng Sunan mah dalam Arif Muhammad. Kanjeng Sunan malam Arif Muhammad. Di Mataram. Oh di Mataram. Sengaja diutuskan ke atau kumaha? Karena dulunya Arif Muhammad itu seorang panglima perang dari Mataram. Oh. Itu ada Sultan Agung ya. Waktu masuk Batavia, karena dari perjuangan beliau itu sesudah itu tidak pulang ke Mataram, katanya kalah dari perang dari Mataram. Oh, gitu. Masuknya Garut. Jadi masuk ke Garut membuka riwayat Islam Garut di sini. Jadi pembuka awal sejarah Islam dari sekian abad dulu yang dari abadnya zamannya Pajajaran berarti ya. Ya, Pajajaran. Karena pertama perjuangan Raden Kian Santang. Kedua namanya Wijaya Kusuma. Ketiga Eyang Wali Sejapar Sidik. Keempat Mama Arif Muhammad. Kelima Eyang Goong. Keenam Eyang Pas keenam Raden Wasa Muhammad ya. Yaitu Pangeran Papang. Ketujuh Sunan Rohmat Godong Suci Garut ya, dengan Eyang Pasir Saladi Garut juga itu kan di sini kan penyelidikan sekian abad pertama masuk Islam di sini. Nah itulah awal sejarah Islam masuk Garut. Karena Garut itu beberapa tokoh pemuka Islam ya pertama Kian Santang kan masuk ke Galuh dulu kan. Oh Galuhnya Ciamis ya, ke Ciamis ke Prabu Wijaya Kusuma. Wijaya Kusuma, Eyang Wali Japar Sidik, Eyang Goong, Arif Muhammad, Eyang Pasir Saladi, Sunan Rohmat ya, Godong Suci Garut. Itu kan Sunan Rohmat itu namanya kan dulu ya sekarang sebutkan kan Kian Santang katanya. Itu kan buka Islam itu Sunan Rohmat Godong Suci Garut. Itu awalnya itu awalnya. Terus Pak pamiya model aya rumah gitu bangunan sudah 7 atau emang kumaha kada tambahannya Kampung Pulo? Iya Kampung Pulo dari riwayat sejarah di Kampung Pulo tidak diperbolehkan menambah bangunan tapi sekarang udah termasuk wisata. Ya jadi kumaha? Karena bangunan itu ya bukan orang adat yang bikin tapi orang dinas pariwisata yang bikin. Ya. Karena walaupun orang adat mempertahankan keaslian keutuhan adat, tetapi kan pemerintah tidak bisa ditolak. Makanya disinilah awal-awal riwayat sejarah itu Kampung Adat Pulo diambil satu sejarah. Keturunan Kanjeng Sunan dalam Arif Muhammad punya anak 7, 6 perempuan, 1 laki-laki. Maka dilambangkan di sini 6 rumah tujuan musola itu dari keturunan Arif Muhammad. Oh gitu. Itu awal-awal sejarah. Enten terasa ditambahan nya pemimpin. Sudah 7. Sudah 7. Itu jar musola. Simbol naon atau Pak? Simbolnya anak Arif Muhammad punya anak 7 itu. Oh 7. 6 perempuan, 1 laki-laki. Oh 1 laki-laki. Yang laki-laki dilambangkan masjid ini. Yang perempuan yang 6 rumah ini. Jadi yang berhak tinggal di kampung adat ini itu anak perempuan bukan laki-laki. Karena laki-laki masih kecil sudah meninggal. Dan di sini musola ini yang ada keturunan yang perempuan yang 6 tadi. Maka di sini tidak boleh tambah, tidak boleh kurang, tetap 6 bangunan 7 dengan musola. Pami misalkan lebih dari 7 keluarga Pak, harus keluar. Harus keluar? Harus keluar. Pami misalkan yang masuk deh atau panggil? Kalau yang masuk kalau orang tua udah meninggal. Oh gitu. Udah gak ada. Jadi kedah 7 ya namanya Pami lebih. Kamu adat ini ya. Kamu adat ini kan dinamakan tanah ulayat. Tanah adat. Tanah ulayat itu tanah turun temurun tidak boleh bisa diganggu-gugat oleh siapapun. Karena itu kalau menurut sejarah orang-orang adat. Tapi sekarang kan udah bukan lain zaman. Iya zaman bedanya. Zaman beda. Zaman angernya, tapi kan zaman yang berbeda-beda. Tapi
alhamdulillah biasa mempertahankan iya banyak. Iya, alhamdulillah, mudah-mudahan udah bisa terus bertahan. Tapi kan sekarang budaya ada. tempat ini kan ujung-ujungnya tempat wisata. Iya, ujung-ujungnya wisata. Itu Bapak keturunan Kasabara ya tuh? Bapak mengangkat ke dalapan, Oh, keturunan Sunan, Bapak dari ibu dari Sunan, kalau dari kakek dari Eyang Prabu Wijakusuma, kakek Galuh, itu dari kakek. Usia Bapak ini sabar? Usia Bapak 65. 65. Ya tuh Bapak, hatur nuhun pengintan informasi nanya. Bapak sing sehat terus pengintan sing barokah. Doakan abi oge pengintan. Amin. Sehat. Matur nuhun banyak. Betul tas kauga kana waktosna. Langsung orang dinas kebudayaan kan di dalam. Bapak di sini hanya masyarakat adat ditunjuk oleh Eyang Prabu sebagai juru kunci. Oh gitu. Adat ini. Tapi kan sekarang juru kunci itu sudah tidak ditanggapi oleh manusia. Tapi pami Pak, pami nu jarah-jarah atau seurang ka dia? Negara seueur oge, kan cuma gitu Bapak oge. Anu jarah ayeuna mah nyolonong ngabakammenya tanpa izin jeung permisi. Ya, aturan-aturanna kumaha eta teh kada? Da kayak kana mah kieu nya, dek jarah teh ai jarah teh ka makam saha, anu saha datanganana. Sama urang datang ka teu aya, mending datang mereka nu hirup heula nya. Oh gitu. Da Bapak teh tugas teh lain ku jalma biasa, Bapak tugas yang Prabu Langsungnya. Pandita, kedua Mama Arif Muhammad, katilu Eyang Jangkung, kaopat Wijakusuma, Bapak tugas teh teh bawa ge alim ka dieu teh. Karena itu bisa pakai sesepuh, oma yang syarif nanti Cirebon, ada buyut, oma tenang. Namun orang tugas, ulah mulang sampai perang, ulah mundur sampai tarung, ulah kumeo di pacok, mama wae eta jalanan kalau gitu, ada orang mah kumaha tidak jelema biasanya, kumaya ngarepanan, matak itu, ulah mulang sampai perang, ulah mundur sampai tarung, ulah kumeo di pacok, cer lawanan heula, insya Allah mun mampu, sih bapak mampu, kumaha. Nah gitu amanat kalau teh Bapak amanat teh yang syarif jatullah eta. Ada Bapak mah yang wajangan teh langsung seperti satu jalmi biasa. Maka bertangga adat teh hampir teu mampu hampir taluk ka mama oge. Mohon. Teh ieu mama kamari teh mah teh kamari Bapak mah rente 7 anak anak kedua usia 27 tahun gitu. Putra sabar aja kan Bapak? Aku teteh opat, kamari gantung hiji. Pas nikah betul sudah. Gak aja, tarik hiji nu nikah. Bentar ada di luar banyak tuh teh saha teh. Ya, hari berkunjung mah tiasa wae, kan di dia mah. Ya, tiasa netap itu. Maka dipertahankan keutuhan dari rumah satu rumah itu tidak boleh ada dua kepala keluarga satu. Makanya punya anak menikah harus pergi dari kampung adat ini. Nah gitu, jadi di adatnya bisa bertahankan ataupun juga kalau kita bisa bertahan, insya Allah akan mampu dan segala. Tapi kita ini kan orang yang gak banyak, di sini cuma 20, karena kemarin anak bapak meninggal 1, berarti tinggal 21 orang dari 6 rumah. Makanya bagaimana kemampuan orang adatnya beda. Kampung Naga banyak orangnya, Kampung Dukuh banyak orangnya, Baduy banyak orangnya. Jadi perjuangan adat itu mampu. Dan untuk orang adat sini bagaimana kemampuannya. Jadi kita ini harus bisa mempertahankan asli adat istiadat karena di kampung adat ini dinamakan tanah ulayat. Tanah ulayat itu tanah turun temurun, tidak bisa dibangun gugat. Duluan siapa? Pak Soekarno dengan tanah ini, duluan ini. Karena tanah ini dari zaman Pajajaran, Prawijaya, tanah adat ini udah ada. Makanya siapa yang paling tua? Yang itulah makanya kata Pak Menteri dari Jakarta waktu itu, orang adat itu kalau dari pimpinan itu orang presiden juga kan, ya pimpinan adat. Nah tapi yang berhak di sini itu orang adat sebetulnya. Ini kalau ke museum, ayah Pak Umar. Pak Umar di di Dinas Kebudayaan, memang orang adat pulau Dinas Kebudayaan kantornya kan Kabupaten Garut, kantornya BP 3 Serang Banten. Yang megang situs-situs Garut itu situs semuanya Garut, Cipancar, Cangkuang, Cimareme,
Ciburuy itu oleh Banten yang megang. Tapi yang megang, yang mempertahankan adatnya Banten, yang merubah keaslian budayanya kan Garut. Ya. Di dinten Bapak naon atuh rencana? Si dinten bapak sesapu di makam di luhur. Oh, gitu. Ngajaga makam, jaga bapak teh makam teh lain hijinya. Di mana we, Pak? Di payun bade lebet ka dieu teh, ka rumahna kampung adat Pulo. Eyang jaga raksa, eyang jaga riksa, eyang jaga baya, eyang jaga lawang, eyang kencana, eyang santang, Ibu Ratu Nina, eyang Purbaya, Sunan Pangadegan, Ibu Ratu Nyimek Dewi Sri Kuning, eyang Demang Kencana, eyang Purwa, eyang Salim, eyang Sawa, eyang Haji Syekh Abdul Munajat, Mbah Salapi, Mbah Diro, eyang Haji Mustafa, eyang Pai Ulun, Raden Sutajaya, Aki Sakti, Nisakti, eyang Embu, dan Mama Arif Muhammad. Eta Bapak nyalira tiap dinten tiap dinten maka bapak cahaya waktu libur ini apa Pak? Apalah Bapak cing sehatnya. Amin dan bapak ge uning aja dengan teh atau ti pacan ugat yang Prabu Pandita di melakukan Cikaroma sebelum terang terang dan kita membuat tawarso jaya aki itu dikirim jaya aki itu aki aya itu nyentuh ngandung teh terang dengan antara aku menyebabna namanya enggak jadi aki di ujung kulon Banten jadi Aisyah pun pakaiannya Aki Asnawi pada Aki Asnawi itu ujung kulon ya Syekh Asnawi kemarin di Jaya ya Aki nah Aki datang ke dia Aisyah ayah wujudnya teh ayah dah asal ngalindur iya Aki itu di mana Aki di Banten Syekh Asnawi adalah Garut itu paling uyup sesepuh Garut. Akhirnya di Gunung Guntur yang Prabu Pandita, yang Jagat Langit, yang Bangu Raja, yang seperti Baro, Kanjeng Sunan Udah Sutar, ada Rubaya, yang berposisi di Gunung Guntur, ada yang Gunung Nasi. Masa iya sila atau ya ada sila keturunan salengerengan Prabu Siliwangi eta mah kaditunanya eta Gunung Nagara Sancang eta didinya Gunung Nagara itu tempat tempelna para sesepuh beta sesepuh kasepuhannya jadi dialihkeunana kasepuhan dan para sesepuh dipisahna persana aya si Mubarok piraku hiji guru ka hiji muridnya nya ini pisahkeun eta guru mah di Gunung Nagara murid di Gunung Guntur eta gunung kita Garut. Ayeuna kemarin syuting tadi bah abdi terus muncul putih apa anu pek wae panggil. Tahunnya Bapak di mana tadi? Di Cikarang, Banten. Di luar Jawa ya tuh? Di luar Jawa aya. Di mana? Aya anu di Surabaya tadi tuh. Di aya anu di Arab oge aya. Oh, aya nya. Aya. Eta jasa tangkap kitu Pak. Nah jasa jarah tadi emang atau sering gak dia atau sebenarnya? Enak ya lah, nanti bapak naras sama kiai di jalan sama bayar cing saya benar hari mau berbeda. Banyak kamar kita iya alam dan kia saya di Mekah narangi kayan iya kia narangi di Mekah mah. Kumaha? Nah mingat ayaan tempat mama ini tanggup kia kan. Iya sama ramai kebulu pengantin banyak. Ayah maka manusia ayah wujudnya di buru-buru di duduk. Ik ayah tuh anu malotot, baru-baru ditanya ngalewat kita yang betul-betul asan yang baca gitu. Ayah mama baik jaya angkat pun rekaman jarahnya, nah kemana itu mama. Data izinkan hirup pula mereka mana kali tuna, mantak kembali lagi gara-gara jadi mantak bapak waktu tugas pengereksa barang masang dan gunung gede Pangrangonya. Bapak dia nolak kali begitu naon Pangrango bawa pasantren lubung geledegan rumah lubung geledegan unggul banyak sepuh sadaya di Cirebon Banten ujung kulon mana tepungnya sadaya ada yakin sajan maut dan ada sepuh cuma pindah alam ramai pindah ke alam itu pindah dan ditaruh ke imam mangun naon atuh cenah jadi nungguan akhir zaman ada pun mama beda jeung mana cenah abi udah hirup ama bakal kayang mah pangabutuh da kula mah nunggu naon atuh yang caket cari besi Allah kan coba urang dahar seubeul naon seubeul tapi boro-boro ingat ka besi Allah tetap Pak istilah akhir zaman maksudnya kumaha Pak
bakal akhirnya zaman teh atau kumaha? Ya, hari zaman waktu memang aya akhirna waktuna zaman anu ayeuna kan zaman urang tahun ayeuna tahun 2000 hiji nya 2000 maju pada 2000 2000 hiji nya akhir aman 2000. mikir barobahnya Iya. anu ngajamanana nu ngarobah Oh, Zaman banget. ini aya zaman manger Oh. tapi nu Nu ngajamanana ngajamanana bakal ngarobah ngarobah. karena laku lambah jalma Tahun ayeuna ieu. ke tahun ieu kieu tahun ieu mah kada kieu ayeuna kan tuna ayeuna tun akhir zaman waktu kiamat, kiamat menanyakan ke pengersa gitu mama, hari kiamat teh, anjing, luka mama gitu uningnya, nah hari jelema cing ama nu ngaromong tahun anu bakal jadi anu, eta mah jelema teh. Padahal kiamat mah sadinten lagi kiamat banyak. Iya, ulah dinten ya urang kiamat. Lah boge kiamat kan. Cilaka. Kiamat Sugro, Sugro. Kamari kan kiamat teh diganggukeun anak. Kiamat batin kan pikiran kumaha urang kiamat. Ternyata kiamat hidup di alam dunia. Mata ayeuna cek alam rusak usaha. Alam rusak saha nu ngarusak saha? Manusia. Dirusak usaha ku jelema. Ada bakal nganggo akibat. Jelema anu berbuat. Jelema nu mana sing jaya eta? Ta eta ki jelema masyarakat hidup dalam dunia. Anu bakal nganggo akibat lain anu eta wungkulnya. Anu tuah dosa ka bawa. Kita gitu. Eta kiamat alam dunia. Kiamat Sugro sama kiamat Kubro. Ari kiamat kubro kan kumaha apa kiamat kubro teh? Karena kiamat sugro sama kiamat kubro. Kiamat kubro kan bisa wae kan. Aya kiamat anu akhirnya. Aya kiamat pernah urang berjalan. Karena kan urang keur kumaha jadi musibah tah jadi alam teh meninggal mah urang kena anu taneuh jeung cai teh asap ruhai. Manya jelema ongko betul ibadah, betul salat tenaat. Cik bet kecemplung kadinya. Jelema teh, jika pada kijawang ditulungan, ini baik jaya antepkeun. Apa kieu teh jelema teh jelema getol. Anu mana ibadahna, jeung menu mana cara ibadahna. Ada kembali we teh aya kitu mah. Da Bapak ngobrol teh Bapak ge hasil perjuangan Bapak, hasil labah Bapak. Bapak teh maca buku, teu ada buku. Oh jadi teman secara alami paling Ya, tepat. jadi Bapak mah tugas disebut langsung gitu. Anjing rumah santen darah anu amat Bapak sok ngambek heula aya aki Sumalinur teh. Di mana pangrango aya pesantren leuweung udah digana punggung mah. Ari maneh can ini geus baceo. Geus baceo udah yakin jeung keyakinan abi udah kudu yakin. Amun eueuh ke datang abi ka itu mun eueuh kolot aing gua bodoh. Negara tepung, Eyang Haji Wastu Kencana, Ibu Ratu Anu, di Cirebon tepung, di Banten tepung, ke Dayana. Naon eta kolot masih kena butuh doa anu hurufna. Iya. Lain ayeuna hayangan doakeun urang unggul tapi nah urang hayang didoakeun ku aranjeunna aya urang boro-boro ngadoakeun ka aranjeunna nya. Mata kitu sepuh urang sadaya teh masih kena butuh doa di urang-urang nu araya. Mata urang dina jarah kubur teh ulah sakeun jarah ka kuburan musyrik. Musyrik teh barang benta kana kuburanana. Kayak urang sih ngadoakeun para ulia Allah anu tadi perjuangan ajeuna urang teh berjuang henteu. Cik atuh saeutik teh urang doakeun. Urang ku sering ngadoa. Jadi di daerah kubur teh kieu nya sok salah kaprah jelema ayeuna mah. Iya, salah arti banyak. Jadi kieu daerah kubur teh. Keur urang mah cenah tina ngeunahna, tinggal nuruskeunana. Coba urang bisa berjuang atau berislam kan teu. Cik atuh saeutikna urang doakeun. Jadi urang ninggal itu kubur-kuburan teh pieun teh ngeuntingkeun urang. Namun urang isuk menjatuh ini ke alam jannah teh cuman kutung kuburan aya. Tapare ulia Allah tiap pinten minggu bulan tahun 2000 sulung kamar. Ai urang isuk urang maot saha nu ngadoakeun. Tak urang sering jarot kitu teh mudah-mudahan urang geus ngadu alamnya bakat urang ngadu. Ka eta jarak teh lain antara di kuburan mere di moal. Memangna pada karuhun dan duit kuburan teh. Listrik ya. Ya, pokoknya aturun Pak informasinya. Mantap Bapak ka Bunda Ratu Bunda. Ieu teh duda teh ieu udah budak jelema teh. Jelema ayeuna asup ka Roma Sronong Sorobong jelema ayeuna mah. Nah anu ka makam assalamualaikum bar jeung eueuh ngajentulna aya ka jelema nu ngajentul baboro assalamualaikum. Teu kajenting urang didupak kercing gogolnya pada urang tukang sasapu dengan pengasapu nguap we sugan punten. Keur naon barake baju jubah topi haji teh
ukur ieu Oh, yang punya tameng atau kumaha? pamer. Pamer. Nya Bapak naros. Ada tata krama dianggap itu Ini kan naros di payung rombongan anu Oh, jarah. aya teh. Anu jarah ka dieu Bapak turun di masjid budu lohor. Nuhun. Anu jarah ngabring aya mah kan dua bos mah. Bapak naros. Ting Bapak Ibu bade kamarana bade jarah. Ai jarah teh ka makam saha mah anu. Amun bade jarah ka makam kunci di abdi nya. Makam kunci. Karena kunci biar pada abdi mah dengan astagfirullahaladzim ya Allah ya Rabbi. Aing teh lain nanya aja ngarek jarah ka mana sia teh. Urang nu keulnya. Aya nu kitu nya Pak itu. Kurang-kurang sabar jadi jeruk kunci. Ujian. Eta enggal kene ka jandaran Pak atau Enggal kene. Mantap Bapak cara teu males jarah teu masa bodoh wae itu tuh. Sinten pami bade jarah ka Pemain jarah mah kudu dianggota tata krama. Ya, tata krama. Sopan santun mun jek kolot teh mah ieu jaya. Kudu nete teraje di cek amalan ajalma ayeuna mah amalan kahiji ditarimka kan amalan kadua mah diliwat katilu yang kaudah kumaha mun teu nepi. Heeh. Mah nepi merenya aduh oge. Karena saya saurah masa bodoh dah ukurna. Da lain urang ruginya. Iya. Man Bapak tiasa ngani rai unggul teman-temannya. Oh, gitu. Bodoh gitu. Masa kieu dina emoti kasapuan gunung negara. Bejakeun gaya ku anjeun ka jelema mah ningali udah wujud jelema. Ajengan ustad ulama kumaha sok ngomong gitu. Bejakeun ku anjeun. Eta teh bageureut kasapuan gaya yang profesi wangi tah. Jek jelema yang profesi dieu aku ngaranna kieu agamanana. Sia bodoh mican neuleuh mah ulah ngomong ngono teh kitu. Sama orang yang betul kudu ningali heula kudu ke Bandungan heula nya. Sama orang geus yakin dina ucap tadi yakin antara urang kakara urang yakin. Sama orang teh yakin rasa ngomong salah gitu. Tak kieu nya. Lamun jela di jelema mun ngaji kudu singgung nu maca tingkah hati lamun nyata singgung. Jadi kita rangka mana di udag-udag mana. Kejauh dari anjeun teh anggan jawab anjeun. Antara ke anjeun aya diri anjeun jela buka heula pada anjeun. Nah nu kahiji kudu dibuka. Tauhid. Nah, eta amanat mama kiai tamak bayan nangis bagian kata orang ajawab eta nah mah ngawet segala cebrong pasti aki dan kiai mewek lu jalu can nepi berarti kan bisa maca Al-Qur'an unggulnya Ya. lagu Quran kira buka heula kita badan kira baca Al-Qur'an dan kurungan kira teh masjidna diri sok kira teh dimu atau moal kita mikir umum masjid kita usaha ya. Umum nu aya tina diri mah banyak tentang teu ieu. Kita mewujud, kita mengenal wujud. Al-Quran, Al-Quran kapal itu jelema. Misalnya, kita perlu dibuka dari orang pribadi. Apa yang jelema kawan itu? Hanya Allah anu ulinya.